Ranggeyan mutiara, hiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman, dua ulah nyalahkeun kana pangajaran batur, tilu ulah mariksa murid batur, opat ulah medal sila upama pakapana, kudu asih ka jalma nu mikangewa kami. Syekh Ahmad Sahibul Wafa Tajul Arifin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ahlil baitil kiram azmain syai'ul lillahi lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa hujusan ila ruhi abaihi wa ummatihi wa ihwanihi minal anbiya'i wal mursalin. وإلى الملائكة المقربين والقربين والشهدي والصالحين ولكل وأصحاب كل وإلى الروح أبينا آدم وأمنا هوا وما تنسل بينهما إلا يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم أحدث لنا روحي سادتنا وموالنا وعائمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بقية الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Summa ususun illa ruhi a'immati muzzahidin wa muqalidin biddin wal ulama'i rasyidin wal qura'i muhlisin wa alit tafsir wal muhadisin wa syairi syaddati subihatil muhakikin wa illa ruhi kulli waliyin wa waliyatin wal muslimin wal muslimat min masyarikil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila simaliha syai'udillahi lahum al-fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم أوتسن إلى الروح أهل سلسلة القادرية ونقصبندية والزميع لترك هجوسان إلى حضرة السلطان أولياء يسل عظم كتب الألمين السيد الشيخ مهدين كنز عبد القادر الجيلاني قدس روه السيد شابي قاسم جنيد بغداد
وسد شمروب الكره وسد سيري شقاتي وسد شبيب الأزمي وسد شهسن بسري وسد شجفر صدق وسد شوسف الحمدني وسد شابي أجد المستمي وسد ششبه أولي نقشبندي وحضرة إمام رباني وحضرة سيدنا المكرم شعبد الله مبارك بن نور محمد وحضر لسيدنا المكرم ومرشدنا الشيخ كي هاجي أحمد صحيب وفزاج الأربين ووصله وأقرهم والإسلام والآهدين أنهم شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم أوصي الروح والدينا ووالديكم ومسيحنا ومسيحكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقلدنا إنك بدعاء الخير شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم أوصي الروح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشرق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاب إلى قاب من ولد آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاس في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لهدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
Wa ilahukum ilawahidun la ilaha illa wa rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'udhu sinat wa la namun. Lahumma bis samawati wa ma fil ard. Man alladhi yasba'u indahu illa bi'idni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. La yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. وَأَشْيَا قُرْجِهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَيُبْدُهُمَا وَهُوَ الْأَلِيُّ الْأَدِيمُ. بسم الله الرحمن الرحيم. إِنَّا أَنْزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةِ الْقَدْرِ. لَيْلَةِ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ بِهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ. سلام هي هدى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما داما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقاد وتنبرج بالقراب وتبقى بالحوائج وتنال بالغيب وهس هوات ويستسقى القمام جوزي الكريم ولا لي وصبه في كل لمات ونفس بيد لكل معلوم الله. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل بالقاد وتنبرج بالقراب وتقضى بالحوائج وتنال بالغيب وهز وحوات ويستسقى القمام جوزي الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمات ونفس بأذن كل مألوم الله. اللهم صلاة كاملة وسلم سلاما داما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقد وتنفرج بالقرب وتقى بالهوائز وتنال بالغيب وهس هواتني ويستسقى القمام جوزي الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمات ونفس بأذن كل مألوم الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allahi la khawfun 'alaihim wa lahum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Sugrining puji anu sampurna sareng pangalem sagemblengna. Eta tetep kagungan Allah anu mikaulas ka abdi-abdina anu ngaluhurkeun darajat anu bakti ka anjeunna. Rahmat sareng salam anu utami muga tetep ka pangabdol abdolna nabi nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos dikiatan kalawan mujizat anu diutus jadi rahmat ka sadayana alam sareng ka kulawargina sareng ka sadayana sahabat sareng ka sadayana aulia Allah anu parantos diluhurkeun kalawan dipaparin pirang-pirang karomah. Amma ba'du. Mangka ye sapucuk kitab anu kalintang ringkesna nyarioskeun manaqibna Sultan Aulia wa Imamil Ulama Asyaidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruhu nurani.
Yang metikina kitab mengkudul lali bimana kibi jayli serang tina kitab tafriul khatir bimana kibi Sayyid Abdul Qadir. Mudah-mudahan ayah manfaatna kasada dulur-dulur anu kersa ngawas atanapi ngadangu kalawan ngagungkan kanu kagungan iya manakib. Mudah-mudahan kuberkahna anu kagungan iya manakib Gusti nu maha suci ka urang sadayana. Wabil khusus ka ngo ibu acih sakula wargi khususna nya pisanya ta ka ngajang aib hidayat. Mudah-mudahan Allah nurunkan rahmat sareng nulak tina bahla dunia akhirat. Dihasilkan pamaksa dan diwuh kasalamatan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mankobah ka-14 nyarioskeun jalma anu hadiah ka Sayyid Abdul Qadir dihasilkan maksadna. Dicarioskeun ku guru-guru anu naluhung. Sasa anu nyebat jenengan Sayyid Abdul Qadir henteu boga wudu. Maka ta jalma Gusti Allah dirupekeun rezekina. Sareng sasa anu nadar hadiah ka Sayyid Abdul Qadir eta kudu dilakonan supaya ulah disebut jalma bedegong mata kawalat. Sareng sasa jalma anu ngahadiahkeun amis-amis dina malem Jumat terus maca Fatihah dihadiahkeun ka Sayyid Abdul Qadir. Terus kadaharan dibagikeun ka fakir miskin. Sarta eta jalma nyuhunkeun syafaat sareng karomatna Sayyid Abdul Qadir dina ngahasilkeun maksudna. Tangtu eta jalma menang pirang-pirang pertulungan ti Gusti Allah kalawan karomatna Sayyid Abdul Qadir. Sareng sasa nu maca Fatihah rek dahar terus dihadiahkeun ka Sayyid Abdul Qadir. Tangtu eta jalma dibukakeun dikaluarkeun tina kaesian dunia akhirat. Jeung sasa jalma nu nyebut jenengan Sayyid Abdul Qadir bari boga wudu tur ikhlas anu sampurna ngagungkeun ka anjeunna. Maka eta jalma ku Gusti Allah dibungahkeun dina eta poe serta dilebur dosana. Allahumma ansur ilahi rahmatan wa ridwan wa amidana bi asrori fi kulli waqti wa makan. Gentos mankobah ka-51 nyarioskeun wasiat Sayyid Abdul Qadir ka putrana. Anjeunna parantos wasiat ka putrana jenengan Abdul Rojak kalawan pirang-pirang wasiat. Sapalihna nyaeta, anak mama. Maneh kudu banget sieun ku Allah jeung kudu taat ka Allah. Jeung kudu nyekel ka nasara, jeung kudu ngaraksa kana batas-batas nasara. Jeung kudu alus sate, jeung kudu barahan tangan. Jeung kudu daek tulung-tilungan kana kahadean. Jeung ulah bedegong, jeung kudu wayahna kana pilara. Jeung kudu ngahampura kana kasalahan batur. Jeung kudu nyaah ka fakir miskin. Jeung kudu alus rerejengan jeung batur-batur. Jeung kudu daek papaduan anging dina perkara agama. Jeung kudu nyaho kana hakikatna fakir eta butuh ka bangsa maneh. Ari hakikatna sugih eta henteu butuh ka bangsa maneh. Jeung kudu nyaho ari tasawuf eta tingkahna jalma anu henteu loba omong. Jeung lamun nenjo jalma fakir ulah dimimitian kalawan ilmu sabab mata kelinghas. Sabalikna kudu dimimitian kalawan kanyaah sabab mata kelindeuk. Jeung kudu nyaho maneh satemena tasawuf eta diadegkeun kana 8 perkara. Kahiji barahan, kadua rido, tilu sobar, opat isyarat, 5 ngumbara, 6 make pakaian bangsa bulu, 7 leleuweungan, 8 fakir. Ari barahan eta dipaparinkeun ka Nabi Ibrahim alaihissalam, ari rido ka Nabi Isa, ari sobar ka Nabi Ayub, ari isyarah ka Nabi Zakaria, ari ngumbara ka Nabi Yusuf, ari make bangsa bulu ka Nabi Yahya, ari leleuweungan ka Nabi Isa, ari fakir ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeung kudu tembongkeun ku maneh kagagahan. Keberanian maneh upama rerejengan jeung nu beunghar. Jeung kudu rendah upama rerejengan jeung fakir. Jeung maneh kudu ikhlas. Jeung kudu langgeng nenjo ka Allah. Jeung ulas salah sangka ka Allah dina sakabeh sabab. Jeung kudu pasrah ka Allah dina sakabeh hal sakabeh tingkah. Jeung ulah tatagenan ka hiji jalma lantaran baraya atawa sobat. Jeung kudu ngokhodaman pukoro kalawan tilu perkara, kahiji tawadu, kadua alus budi pekerti, katilu bersih hate. Jeung kudu nyaho maneh satemen-temenna anu pang deketna ka Allah eta anu pang alus-alusna budi pekertina. Ari pang utamana amalnya eta ngaraksa hate tina ngareret kasalian Allah.
jeng lamun kumpul jeng pukoro kedua siat kelawan sobar jeng hak, jeng cukup kamaneh tina dunia dua perkara, kahiji rerejengan jeng pakir, kedua ngahormat wali, jeng ulah dipake sugih di perkara salianti Allah, jeng kudunya ho upama gagah kasasama eta doi, tegas nan teka sebut gagah, upama gagah kasaluhuran eta kumuluhung, jeng kudunya ho setemana tasawuf jeng pakir eta dua-duana perkara sabener-benerna lain heureuy. Kul sabab kitulah dicampuran heureuy. Tah sakitu wasiat mamate. Muga-muga Gusti Allah maparintah taufik ka maneh jeng kasakabeh murid. Jeng anu ngadengekeun wasiat mama ieu sing barisa ngamalkeunana kalawan kaagungan Gusti sakabeh utusan. Amin. Gentos mangkobah ka53 nyarioskeun pupusna Sayyid Abdul Qadir. Barang parantos caket kana pupusna Sayyid Abdul Qadir sumping malaikat tirojal dina waktu surup mata poe nyandak tulisan. Ari adresna yasiru hadal maktubu minal muhibi ilal mahmud. Hartosna datang naya tulisan tina ka asih kanu diasih. Teras eta serat malaikat disanggakeun ka putrana Abdul Wahab. Barang putrana ningali eta serat teras nangis. Tidinya teras lebat sareng anjeuna ka Sayyid Abdul Qadir. Ari pupusna dina malam Senin bada Isya kaping 10 hatanapi 11 silih mulud taun 560 Hijriah. Barang bade pupus nimbalan ka putra-putra sing jarauh maneh ti kaula. Sabab kaula dohirna jeung maraneh batina jeung lian maraneh. Jeung kudu legakeun ieu tempat sabab geus hadir lian maraneh. Jeung kudu aradab maraneh. Sareng dina sadinten sawengi teh lireun-lireun wonten ngawasualaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ghafarallahu li wa lakum taballahu alaihi wa alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng ngaos tubuh wa dukhulu fi shofil awwali idza ajilaikum. Sareng ngaos ripkon ripkon wa alaikum assalam wa haji wa alaikum. Sareng ngaos kipu atawa kusawa haq wa syakaratul maut. Sareng dauhanana. Ulah aya nu nanyakeun ka kaula hiji perkara sabada kaula bulak-balik dina ilmuna Allah. Sareng ngaos istantu bila ilaha illallah subhanahu wa ta'ala hayyul ladzi la yasal ghais. Subhana man ta'azza bil qudrati wa qahru ibadahu bil maut. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ta'azza ta'azza Allahu Allahu Allah. Suantena bedas teras lalaunan teras pus-pus ridwanullah alaih. Ila hadrati sultan awliya kudwa tilas biakut berrabani wa gasi sumadani. As-Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallah sirah al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma bi asmaikal husna wa bi asmai nabikal mustofa wa bi asmai walikal Abdul Qadir mujtaba. Tahir kulubana min kulli wasfin yubaiduna an musyahadatika mahabbatika wa amidna ala sunnati wal jamaah wa syarih biha sudurana wa yasir biha umurana wa farij biha umana wa akshif biha gumana wa akfir biha dunubana wa akdi biha duyunana wa suli biha ahwalana wa balik biha amalana wa taqabal biha taubatana wa gisil biha habatana wa ansur biha hujatana waj'alna biha minal muttabi'in li syari'atin nabikal muntasibin bimahabbatil muhtadin bihadi wa sirati wa tawaffana bi ala sunati wa la tahrimna fadla syafaati wa surna bi zumrati wa atba'il guril muhajjalin wa sya'i sabikin wa sabil yamin ya arhamar rahimin wa antasimu bihabdillah wa antasimu bihabdillah wa antasimu bihabdillah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa syukurillah hikmat amaliyah manakib dinararagita sakurbi nikmat nyaeta nyambut anu badhe didahubkeun cep aib hidayat ka aing Hanifah. Mudah-mudahan ku ngalangkungan barokah kali karomahna nu kagungan ieu manakib sagala pamaksadana cita tinekanan kalayan tiasa ngahontal cita-cita ngawangun rumah tangi nu samawa sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Urang lajengkeun kaca acara nu salajengna nyaeta sambutan anu insya Allah bade dilaksanakeun ku karesana Bapak Kepala Desa Buana Mekar di haturanan. Langsung langsung jalaran panginten waktos paku ngartos panjen. Urang lajengkeun kana tausiah rupina anu insya Allah bade dilaksanakeun ku karesana Pak Ustad Aceh waktos sinarung tempat di haturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat acan kena pengawasan. Supaya terlihat penduhnya ayah sebuah hal yang ir selawat insyaallah buat dikapajengkan kami hadir di sana ya. Khusus kangge para hadirin sadayana terutama kangge pangantar anu bae deui jeung dawuh doan sing lancar dugi ka hariharana amin ya rabbal alamin. Maula ya sallu wa sallim. Maula ya salli wa sallim ya
Mustafa berlimpah kasih laguna teh ale-ale. Terang ale-ale. Sufna ibunya, aya Sufna Yuna ieu lagu karesan lagu ti Timur Tengah sebenarnya syair ya. Salah satu pujian ya, untuk seseorang gitu ya. Thank you.
Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua. Semoga bahagia di hari yang indah lagi mulia.
di pertemuan ini jalinkan kasih sayang. Salawat dan salam kepada Rasul tercinta. Semoga bersama mendapat rahmat dari Ilahi. Ya sasaran. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melak duku sisi leweng, melak salam jeng opak, duka tunuh duka malaweng, ngajab salam kurang tompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ayat yang nama. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harramas sifah wa wa'ada alaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu al-ayah. Shadaqallahu al-azim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni al-hadis. Dipayun anu kusim kuring dipihormat para sepuh bin sepuh, para alim ulama, para zuama, para kiai, para ajengan, para ustad, ustadzah, qori, qoriah, santriwan, santriwati, kum sadayana. Tehilap oge aparatur pemerintahan, kersana bapak kuwu miwah reng-renganana, ketua MUI, ketua DKM, oge kasepuhan kersana bapak ajengan dadang, kum sadayana anu teu tiasa diwincik hiji-hiji, wabil khusus sahibul bait kulawargi Jembar bapak Oha almarhum miwah wa acih, wabil khusus deui kanggo calon panganten pameget kersana aaib nu dina waktos enjing bade diistrenan, mudah-mudahan sing aya dina kalancaran, amin. Daya halangan, daya harungan, oge dina sabada akadna, mudah-mudahan sing janten rumah tanggi nu dipikari doku Allah, rumah tanggi anu sakinah mawadah oge warohmah, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sateuacanna simkuring data wakuf anu kasuhun Jembar hampura anu katedda. Nu kahiji nembe simkuring telat ka dieuna, wirehna nembe aya tugas nu teu tiasa dikantunkeun di kacamatan. Nu kadua simkuring ngahaturkeun nuhun ka para sepuh pini sepuh. Oge nu katiluna data wakuf oge nu hapunten nu kasuhun boh bilih teh amah pangaosana sapertos biasa samporet waktosna. Bilih mentas kana asar, urang ridoan ku sadayana, mudah-mudahan aya dina panghampura Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapa hormatin simkuring, tos janten ilahar, adat budaya di urang. Tiap bade aya acara pernikahan pasti dikaitkeun kana manakiban. Syukuran nikahan manakiban.
syukuran khitanan manakiban, badai umroh manakiban, badai haji manakiban. Naon tujuanana teu aya sanes ngalap barokah. Hirup di alam dunia moal aya dina kabarokahan, moal aya dina katenangan lamun teu aya barokah. Kukituna sahibul bait wa acih di dieu mantenna seja syukuran ka Allah. Ngagaduhan murang kalih nu terakhir nu bungsu anjeuna enjing bade ditikahkeun. Maka di dina dinten ieu mantenna seja syukuran ka Allah. Mudah-mudahan syukuran ieu sagala rupi harta banda nu dikaluarkeun digentosan ku Allah. Oge murang kalihna nu bade di akadan dina dinten enjing, mudah-mudahan sing aya dina kasehatan, kalancaran, daya halangan, daya harungan. Oge sabadana di akadan, mudah-mudahan sing janten rumah tangi nu dipikaridho ku Allah, engal-engal dipaparinan katurunan, katurunan nu saleh-salehah, bakti ka agama, nagara, ka orang tua. Kalayan khusus kanggo almarhum kersana wa oha, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afuanhu al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Hatur nuhun. Ibu bapak hormat dan simkuring. Dina wangkit ieu simkuring bade ngadugikeun tilu. Moal seueur teuing bilih lami teuing. Hiji sejarah, nu kadua pengertian, nu katilu hikmah. Ulangi naon cenah Bu nu kahiji? Nu kadua katilu aya teu kurang kompak. Hiji sejarah, nu kadua pengertian, nu katilu hikmah. Simkuring diulem ka dieu teh khusus kanggo maparinan tausiah ka panganten. Nu sanes panganten baru mah bade ngupingkeun mangga henteu ge teu sawios. Ngan bilih wae aya pulunganeun mangga syukur henteu wae teu sawios. Ngan ieu mah khusus kanggo aaib. Tapi simkuring yakin dina waktos anjeuna nuju sakola pakuhu di Suryalaya eta teh dina peragaan aya bab nikah, kelas dulu teh kelasan aya bab nikah. Dipraktekeun. Pas dina waktos eta simkuring muter YouTube-na dina videona ternyata pas ditinggal teh anjeuna bagian janten amil. Janten kesra. Janten tukang nikah kan, jadi yakin simkuring enjing ge moal sesah akadna ge pasti norolong. Tapi aya dongeng Bu. Simkuring diulemna mah di daerah Cikijing. Sami murid kapungkur teh. Si eta murid teh sami kapungkur kantos praktek di sakola. Jeung simkuring teh kieu, ah jigana anu kamari tos praktek mah moal hese dina akad teh pasti norolong. Ai mustami sadayana nyarios. Pak Ustad, boro-boro norolong, tilu balikan, teu beres-beres. Jadi aib ulah tenang-tenang, ayeuna ka hafal sate norolong, geus dina harihana bisa jadi gempur eta teh. Kaalaman ku simbrados. Ngan teu aya pakuhu, iwalti anu paling simpel akad mah bahasa Arab. Sabab dina bahasa Arab mah teu kedah nyebatkeun mas kawin ge teu nanaon. Sabab dina fikih dina kitab Fathul Wahhab nyebatkeun mas kawin teh hukumna sunnah. Rek disebat mangga, teu disebat mangga. Qabil tu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkuri halan. Sakitu. Ngan memang kudu ngartos anu bagede diajak ngobrolna, aya teu ngartosna teu sah. Ayeuna ngobrol bahasa Arab ditanya ngarti teu henteu, teu sah eta. Tos. Yeuh urang bahas punten. Hiji aya pangerti hiji sejarah. Naon sejarahna pernikahan, iraha ayana awal sejarah pernikahan. Sejarah ayana pernikahan teh di zaman Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Ibu bapa hormatkeun simkuring ulah urang bayangkeun. Baheula Kangjeng Nabi Adam gubrag lahir ka surga. Ku Allah teh ditempatkeun di surga. Ngaran di surga aya naon bae kretek aya naon bae nyalampeurkeun. Eta teh bayangan surga gitu. Ibu engke cenah di surga teh lamun ngereteg hayang daging panggang langsung datang. Kereteg dina hate teh hayang daging hayam panggang dibeuleum torojol datang. Di dunia mah kudu DO heula. Terang ibu DO. BODO. Bodo. DO eta delivery order bahasa gayana.
Tak Kangjeng Nabi Adam teh digubrakeun ku Allah ka mana ka surga teh nyalira. Ketika Kangjeng Nabi Adam digubrakeun di surga nyalira, protes ka Allah, Gusti, saksanaos abdi aya dina tempat kanikmatan teu ngarasakeun ngeunahna kanikmatan surga, naon sababna? Abdi can gaduh pendamping. Sok geura ibu bayangkeun urang di dunia hirup sorangan. Bapak urang hirup di dunia nyalira di dunia teh jigana keueung. Lamun tema urang hirup di dunia nyalira dibikin ku Allah sakabeh nu dipikahayang. Mobilna dibere genep sakaligus Fortuner, Expander, Pajero, Ras, Avanza, Brio dibikin kabeh genep tah mobil. Imahna 8 tingkat teu kagok. Sawahna hektaran tapi hirup sorangan di dunia kira-kira betah moal. Tong di dunia atuh dicipeun deui. Dibikin ku abeh ku Allah teh kabeh taneuhna, sawahna, imahna, gedong si gerongna, mobilna, sagala dibikin ku Allah. Tapi kira-kira lamun hirup di Cipundeuy na sorangan betah moal. Moal. Keueung nu aya. Naon sababna keueung rek ngajak ngobrol-ngobrol kasada eueuh sasaha. Ngan pasti jauh pidosaeun. Rek ngobrolkeun-ngobrolkeun sada teu warawuh teh aya jelema hiji-hiji acan. Leres teu? Atak punten, kunaon sababna urang hirup di dunia loba dosa? Sabab loba interaksi jeung papada manusia. Dan mohon maaf loba keneh dosa jeung papada manusia tibatan dosa ka Allah. Jeung berat keneh dosa hubungan jeung papada manusia tibatan hubungan jeung Allah. Dina hadis Rasulullah, urang istighfar 3 kali tiap pengi dihampura sakabeh dosa. Tapi aya dosa jeung papada manusia teu ngayakinkeun. Teu kreteg dina hate bari teu mentah hampura ka jelemana moal dihampura dosa urang. Matak loba dosa ka jelema, loba dosa ka Allah. Dua nana dibuguna mah. Ka Allah seueur ka jalmi komo. Nah, tinggal matak aya kait bahasa Arab al insan bila mahabbah. Kal lail bila najmi. Manusia tanpa cinta laksana malam tak berbintang. Maka alhamdulillah dijodohkeun ku Allah aing ka kersana Ai Hanifah Timayana. Eta tetos guratan takdir ti Allah teu tiasa diroba. Sabab Allah ketika ngabahas perjodohan dina Al-Qur'an pasti nu dibahas ku Allah teh kalimat khalaqo, khalaqnal insan. Khalaqol insan, ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Tiap-tiap Allah ngabahas tentang perjodohan dina Al-Qur'an pasti kalimatna kalimat khalaqo. Saur Profesor Dr. Quraish Shihab dina tafsir Misbah, bedana kalimat kholako jeung ja'ala. Kalau kholako mah takdir Allah anu nimpa ka manusia nu teu tiasa dirobah, sedengkeun ja'ala mah tiasa dirobah. Nah, dulur hormatkeun Jim Kuring. Jadi sejarah nu kahiji ayana pernikahan teh ti zaman Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Ibu bapak hormatkeun Jim Kuring, ieu urang pengetan geura. Dina waktos gubrag lahir ka alam dunia Kang ka alam surga Kangjeng Nabi Adam sareng Siti Hawa, maka cek Allah teh Adam, Hawa, anjeun kade cicing dina tempat kanikmatan di surga ieu ulah ngadeukeutan tah tangkal ieu. Wala taqroba hadhihi syajarata fatakuna minadz zalimin. Hei Adam, hei Hawa, anjeun dina hirup kumalandang di surga ieu omat ku anjeun ulah rek dideukeutan ieu tangkal nu disebut tangkal khuldi. Ibu, bapak, hormat dan simkuring, dagodaan ti Allah. Pertama Allah ngagoda ka Kangjeng Nabi Adam, iblis ngagoda ka Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam teu kagoda salit-alit acan. Tapi datangna iblis ka begitu, datangna ka awewe, ka Siti Hawa mah hoyag langsung. Adam, Allah ngalarang soteh ngadeketan tangkal khuldi, eta teh saking ku nikmatna buahna. Cek Adam moal, da cek Allah ulah-ulah. Kulantaran Kangjeng Nabi Adam teu kagoda ku iblis, datang iblis ka saha ka garwana Kangjeng Nabi Adam Siti Hawa. Maka torojol iblis ngaharewas kana cepilna Siti Hawa. Saur iblis, Hawa goda. Caroge anjeun, yeuh. Pangna Allah ngalarang soteh, eta teh bakat ningku nikmat. Nikmat ulah soteh cek Allah ngadeketan, karena eta tangkal ngalak namah tenanawan.
kagoda ta Siti Hawa itu. Matak godaan paling gede teh na rumah tangga mati istri a. Aib. Engke bakal tumiba ka urang gogoda dina rumah tangga teh pasti datangna ti perempuan. Sabab aya keterangan almar'atu hablus syaiton, bahwa perempuan itu adalah tambangnya setan. Seueur godaan seorang kaisar di Jepang hancurnya dalam karir berpolitik oleh perempuan. Seorang negarawan Cina hancurnya dalam kenegaraan adalah godaan perempuan. Bisikan perempuan, seorang jenderal pun akan hancur oleh bisikan-bisikan perempuan. Di Indonesia kita dikejutkan dengan Jenderal Sambo digoda oleh siapa? Gara-gara awewe aja. Tapi kamaihan si Joshua teh gara-gara awewe. Cek sebagian cenah peda si Joshua teh ngagoda pamajikanna si Sambo. Tapi kaina can bereskeun si Sambo. Jadi mohon maaf, ketika Kanjeng Nabi Adam didatangan ku iblis, teu kagoda. Sababaraha kali datangan ku iblis, teu kagoda, tapi datangna ka awe. Tarekel naik Kanjeng Nabi Adam kena tangkal khuldi, di ala eta khuldi teh tangguh khuldi teh ku Kanjeng Nabi Adam dipasikeun ka Siti Hawa, ditelek ku Kanjeng Nabi Adam, ditelek ku Siti Hawa, jadilah ngalanggar aturan Allah. Cek Allah, Adam, Hawa, anjeun geus ngalanggar larangan kaula, ti ayeuna keneh anjeun ku kaula rek dikaluarkeun di surga, digubrag lahirkeun ka alam dunia. Tah aya wasilah urang teh Ibu, wasilahna aya Kanjeng Nabi Adam digubragkeun ka mana, ka dunia. Disebabkan Kanjeng Nabi Adam Abul Bashar. Naon ari Abul Bashar teh bapakna sakabeh manusia. Jadi singkatna sejarah nu pertama ayana pernikahan teh tisaha Kanjeng Nabi Adam. Cenah ceuk beja Kanjeng Nabi Adam ketika nikah ka Siti Hawa ditikahkeun ku Allah, nya eta nu jadi mas kawinna teh maos shalawat. Coba emutan ku urang. Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad teh acan aya. Tapi Kanjeng Nabi Adam bet maos shalawat ka saha? Kanjeng Nabi Adam bet maos shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ibu, Bu. Araya. Ek naros, ari Kanjeng Nabi Muhammad jeung Kanjeng Nabi Ibrahim muliaan mana? Jempling. Yeun salah. Ari Kanjeng Nabi Muhammad sareng Kanjeng Nabi Ibrahim muliaan mana? Jempling begitu. Mulia Nabi Muhammad, mulia Kanjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi Muhammad. Naon sababna? Sabab Kanjeng Nabi Muhammad ranking pertama sadunia. Teu aya deui nu tapi pun tingali dina shalawat nu sok dibaca kurang dina tahiyat. Aya shalawat nu disebut shalawat Ibrahim. Ya urang sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina kama sallaita ala wa ala teras wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina punten kurali cek tadi nu dibandingkan Kanjeng Nabi Muhammad sareng Kanjeng Nabi Ibrahim muliaan Kanjeng Nabi Muhammad, tapi betnaha dina shalawat aya doa eta disebut shalawat Ibrahimiyah. Ya Allah, lungsurkeun rahmat ka Kanjeng Nabi Muhammad sapertos Gusti ngalungsurkeun rahmat ka Kanjeng Nabi Ibrahim. Berarti memeh aya Muhammad teh saha heula? Ibrahim heula. Kama barok ta'ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina jeung Gusti mugi ngaberkahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sapertos Gusti ngaberkahkeun ka Kanjeng Nabi Ibrahim. Cik Bu dua ya. Aya jelema miskin, aya jelema beunghar. Doa keur jelema miskin, Gusti mudah-mudahan ieu jelema miskin sing dibeunghareun jiga jelema beunghar eta. Aya teu dibalikkeun doa, ya Allah Gusti mudah-mudahan jelema beunghar sing dimiskinkeun jiga jelema eta. Aya teu doa kitu. Hartos teh maksudna. Kieu maksudna teh Ibu. Hakekatna hujannya. Hakekatna ayana Kanjeng Nabi Muhammad punten, ayana Kanjeng Nabi Muhammad wasilahna aya Kanjeng Nabi Ibrahim sabab Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Mata aya keterangan al-kurmu lil khalaf wal fadlu lis salaf. Hujan. Hiburanna heula.
sambil ngantosan ya. Nabi sallu alaihi salawatu alaihi wa yanalul barakat luman salla alaihi Nabi sallu alaihi salawatu kahiji sejarah nikah. Sejarah nikah teh aya ti zaman Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Nu kadua Bu pengertian nikah. Nikah teh cek bahasa mah ad-domu wal waqtu. Kadar-kadar pakumpul atanapi hubungan. Hubungan intim suami jeung istri eta teh nikah. Tapi cek dina sara, cek sara nama nu disebut nikah teh nya eta aqdun yatadammanu ibahata wat'in. Biqauli ankah tuka wa jawaz tuka. Jadi nikah teh bunuh kadua pengertian. Pengertian nikah teh nya eta nu matak ngameunang hiji akad nu matak ngameunangkeun antara hubungan suami jeung istri atawa pamaget jeung istri. Kunaon? Ku ngucapkeun kalimat ankah tuka wa jawaz tuka. Jadi lamun aya si pamaget ngucapkeun kalimat nu eta payuneun wali di hadiran kedua saksi aya mahar sah cek agama. Ngan budaya di urang tos kagulung ku adat. Nikah teh teu cukup ku akad unggul tapi kudu aya naon? Adat di urang. Aya walimahan. Aya dangdutan. Aya nyawer. Aya naon deui?
silengser, aya naon deui hiburan, main rebutan, jeung sajabana we lah. Nah, sabenerna cek agamana mah cukup bae, aya wali, aya dua saksi, aya panganten istri, aya panganten pamagat, aya mahar atos beres. Jeung dina kitab Kifayatul Akhyar mah bab dina masalah mahar teh bebas. Mahar mah nu dialap manfaat bade naon wae. Ibu bapak hormatin simkuring, namun di kalangan santri mah kadang-kadang ayam mas kawin teh cukup ku maca Fatihah. Ah, ya dicipun deui nu mas kawinna cukup ku Fatihah. Aya Aa abdi marido ditikah ku Aa kunaon mas kawinna cekape pangmaoskeun Fatihah. Aya moal. Tapi iring-iringanna sing seueur sagala bawa munding dua. Naon deui mobil tilu. Ah, lain mas kawin haeutik kitu mah tuang rek kitu-kitu keneh. Tapi pun tencek agama bu, yang disebut dengan nikah teh cukup aya akad. Akad dirinya disarengan kedua saksi, ayana wali, ayana mas kawin, ayana panganten pamegat, ayana panganten isi, cukup. Dan mohon maaf kritik ya punten, kritik di simkuri, terkadang diurang, punten bu, lamun pas akad si kadang-kadang si perempuan disumputkan heula. Kamana panganten istrina, eta cenang kewe tosah namerika payunke. Dikerem heula di kamar. Tetos beres akad tosah karena dikeluarkan. Sedangkan di payun aya foto prewedding kedua-duaan di kebun pinus. Cik, benten, emutan kurang. Dina pas waktu akad teh ibu hormatin simkuring. Dina pas waktu akad teh si panganten istri mah kadang-kadang can dikapayunkan. Alasannya teu acan sah. Mana panganten istrina dipengkerkeneh di kamar. Kamana? Sabab teu acan sah kewe cenah tosah nami dikapayunkan. Padahal katingali di payun aya foto prewedding kedua-duaan di kebun pinus di foto peluk-pelukan tatanggepan ceuk simkuring geus wae bak suatu akad ge tampilkeun naon sababna eta di luar nikah ge geus wae duaan kartas maksudna. Jadi akad-akad dan numatak ngesahkeun numatak ngameunangkeun aya na hubungan suami jeung istri eta namina nikah. Di luar eta disebutna zina naudzubillah. Hiji istri dicanaku pamagat ibu punten. Diurang mayoritas diurang sadayana pasti lamun aya lalaki rek ngalamar ka pamagat pasti nu dipertanyakeun teh hiji naonna gawena. Leres. Damelna di mana? Sabaraha gajina? Tos lumrah di mana? Kitu. Datang hiji lalaki rek ngalamar ka hiji awewe pas papanan cumping ditaros ku bapana ujang damel di mana? Di pabrik anu. Sabaraha gajina kirang langkung 5 juta. Oh, sok aya sesa alhamdulillah heug kawin jeung budak bapa. Rido bapa dikawinna. Naon sababna? Aya gaji. Aya orang Cipeuneuy begitu dilamar ku hiji pamaget, hiji lalaki nu ditanya, "Ujang hafid Quran teu?" Aya nu kitu teh. Sok salat tara. Upami bab wudu terang teu. Upami bab adus terang teu. Mata punten aaib. Punten A, iya mah orang sasarangannya, dasami abdi diajar. Da rumah tanggi mah nyabut aya senior, leres. Rumah tanggi mah teu aya nu senior, nu puluhan tahun rumah tanggi, anger we pasti we aya pipaseaeun teh, padahal mah kata senior. Sabara tahun pan nikah? 60 tahun abdi. Asokan e pasea, asok, pan bapa teh tos senior. Ah, anger we pipaseaeun mah aya. Urang terus teh panganten. Ieu teh panganten, Bu. Kaleresan. Bojona teh murid simkuring oge. Agus sabara tahu sabara sasih rumah tanggi? 11 sasih. Tos sabara kali pasea? Teu kalitung. Oh, mau ada di mah da can nikah. Sering we pasea teh kuajeng ka Bogor. Duh. Jadi aib tong aneh lamun keker dina rumah tangga pipaseun bakal muncul apunten dina hirup berumah tangga meli ibarat urang numpak parahu besar. Aib bade ka Sumatera jeung pun bapa pakapunya naik kana parahu kana kapal cai eta pas numpak kapal cai wah sagala aya ombak cing jelebur aya tarasa angin pakiliwir aya kadang numbrak karang aya itulah pengalaman hirup dina rumah tangga teh pasti sarerea ge pernah pasea cung di dieu nu rumah tangga teh pernah pasea aya panece teh teh senior. Anger we cenah pipaseun mah aya. Eta kunten aya.
kewajiban nu janten caroge ka nu janten istri teh opat. Hiji, pasihan pakaianna sing weuteuh, tuangna sing nepi ka seubeuh, imahna sing pageuh, keureuyeuh sing nepi ka runuh-runuh da me eceuk. Ulangi, hiji pakaianna sing weuteuh, beuteungna sing nepi ka seubeuh, imahna sing pageuh, nu kaopat keureuyeuh sing nepi ka bareuh atuh ning reuneuh-reuneuh wae atuh. Opat apunten eta teh. Jeung aib kade ulah ngaku ulah punten ulah nyamikeun ayeuna engke rumah tanggi jeung baheula keur bobogohan. Cobi a geura keur bobogohan mah ngabonceng awewe teh sok hayang lami di jalan teh. Oh, lamun numpak motor geun hayang lami di jalan teh. Geus rumah tangga mah ah, beberewetan. Diga si Rosi. Rosi pemain eta tukang no, motor serepet. Cek isa, ala launan cicing muntang sing pageuh. Kubrak labuh tuh cek aing naon. Tah, punten dulur hormatun sing kuring. Hiji, a pakeana sing weuteuh. Ulah nuntut ka pamajikan punten, ulah nuntut ka istri sing dangdan tapi kurangna teu dibere. Neng mah pakean teh butuh tu ae. Godaanna teu mere ieu tu duitna, tamun kitu mangarti. Bo, bo. Sabaraha sakali saminggon dipasihan acuk. Akalah suri acung. Di balaanyaan acuk ku caroge saminggon sakali henteu. Sabulan sakali. Sabulan tilu kali. Tilu bulan sakali. Genep bulan sakali. Sataun sakali. Baringan. Eta pabeulit jeung Bang Emo. Kadang-kadang ngabohong ka salaki. Punten, nya kadang-kadang sok aya we. Alabri nunagih mah geuning loba nunagih nya eta cenah mah teh nyenak daster. Nah teu bebeja, pan bebeja mah moal diijinan. Jadi terojol anu nagih tiung, nah geuning aya di sarua eta ge. Nagih tiung, nagih katel, termos, naon di magicom, lomari, kulkas sagala. Tah, bu punten. Hiji pakaianna sing weuteuh. Punten Ibu, punten sim kuring nyeri hate. Nyeri hate ningali ibu negara urang dikritik, punten ibu negara urang diserupakeun jeung pembantu. Ibu ningal teh di media sosial ayeuna keur rame ibu negara urang disaruakeun jeung babu. Wah. Pedah ngarendeng jeung istrina. Istrina presiden mana teh? Korea. Gaya penampilan nama Jawa geulis. Ningali punten pisan punten kade direkam ya. Direkam? Oh direkam, mau jadi live streaming? Wah, kok mau di live streaming kan? Punten ieu mah gambaran. Ngarendeng duaan. Ieu istrina presiden Korea, ieu istrina ibu negara. Ngarendeng punten, pedah ibu negara urang mah berbudaya budaya na budaya Indonesia, mangera make raksukan, teras nganggo kerudung, nu hiji penampilan gitu juga ABG, dikritik ku salah seorang disaruakeun jeung babu, bi punten pangnyanakeun cai teu kurang mah kitu. Dikritik Pak, itu yang sangat tidak harus dikritik seperti itu. Nyarupakeun jelema, nyarupakeun jami, punten hiji nu teu kaenging teh ka binatang. Nyarupakeun jelema ka binatang teu kaenging dina adab-adaban. Da aya hirup teh urang teh kudu jeung etika. Mata punten nembe teh lamun aya jalmi anu berhirup-hirup di alam dunia di antawis ku teu meunang ditaroskeun ka jami teh ya antawisna bu hiji teu meunang sok naroskeun gaji eta teh kaina etika. Nu kadua teu meunang naroskeun tos gaduh sabareh hiji putra bisi ninggang jami nu teu gaduh putra aya di jami nu naros punten iraha kawin eta teh taling teu kaina naros iraha kawin teh bisi dibalikeun iraha maot sok. Aek kira kawin, ayi si lain kira maut. Dasami kawin jeung maut masa rua. Takdir ti Gusti Allah nu katilu. Paling teu kenging urang lamun ngetok panto leuwih ti 3 kali rek bertamu ngetok panto 3 kali. Geus lamun teu 3 kali teu dibuka atos we. Nelepon jalmi langkung ti 3 teu kenging. Bisi nuju pulem, nuju nyupiran, nuju na motor, nuju naon deui, nuju istirahat, nuju Allah, nuju tak nuju netepan. Nah hadirin hormatkan simkuring tak. Nu kadua, pasian tuangenat tuangen sing nepi ka seubeuh. Alhamdulillah mudah-mudahan sing janten hujan rahmat bu. Ngan kahujanan mah ngareh hujanan baseuh. Nu kadua tos urang tarehkeun.
Nu kadua pakeana, punten nu kadua tuangeuna sing dugi ka seubeuh. Maksudna tuangeuna sing dugi ka seubeuh teh nya eta kawajiban urang nganapkahan. Mangga ibu kapayun lah tapi dia hujan. Da anger ngaos ge kedah nyaman, eta nyaman mah bilih barase. Urang sambil berjalanannya bu. Nu kadua, kawajibana aib teh a nganapkahan nu janten bojo engke dua nafkah teh aya nafkah lahir aya nafkah batin. Nafkah lahir mah hubungannya sareng ekonomi, sareng finansial. Naon eta nya eta nu tadi pakeana sing weuteu tuangeuna sing nepi ka seubeuh. Imahna sing pageuh eta teh kawajiban urang nu janten caroge. Eta nu disebut nafkah lahir. Nafkah lahir mah hubungana sareng ekonomi finansial. Kabutuh pangan, sandang pangan eta kawajiban. Maksudna pasian tuangan sing dugi ka seubeuh teh ulah dugikeun kalaparan. Tah ketos rumah tanggi teh bakal karaos kumaha pait peuheurna rumah tanggi bu. Sim kuring ge ngalaman paku ngalaman da ari ngaran rumah tanggi mah teu langsung beunghar, ngaran rumah tanggi mah teu langsung jadi jelema beunghar, henteu angerti dasarna heula. Sok keura emutan ku urang. Sim kuring mah ibu ngalaman beas beak ieu nanti kilometer di sada. Budak cerik, jaba hujan, jaba iris, kabayang rumah tangga. Jadi rumah tangga teh teu ngabayangkeun ngeunahna wungkul. Oh, ngabayangkeun teh ngeunah rumah tangga teh sanes. Rumah tangga mah ti awali urang dina hirup rumah tangga teh diajar ti awal mula ti nol heula. Ti awal urang teh ngararasakeun kumaha pait peuheurna rumah tangga. Sabab urang cing yakin ceuk si kabayan. Lamun hirup urang menang tanjakan pasti bakal menang kudunan. Lamun urang menang kudunan pasti bakal menang tanjakan. Eta teh filsafat kahirupan. Tah dina rumah tangi ke pasti kitu urang teh. Tumiba dina urang gogoda ti Allah bakal aya gogoda hiji gogoda rumah tangi teh nya eta keunana kana diri urang. Gogoda ka diri urang naon? Lalaki mah digoda na teh ku kabeungharan. Ulangi, lalaki mah digoda na teh kagoda na teh ku kabeungharan. Lamun urang hirup jeung nu jadi pamajikan ti awal babarengan ti nol. Maka di mana urang nincak dina kajayaan kade ulah loba kahayang. Ulangi. Kena ya etang-etangan nasihatan abdi nyalira sareng kanggo panganten ai. A urang teh hirup teh bakal pinangih punten da moal bagja wae moal pasti jalma bag aya dina katalangsaraan. Lain nying sieunan lain ngadoakeun pengalaman hirup. Komo ngaran santri mah nya Pak MUI pait peuheurna jadi santri mah ngalaman. Di mana datang gogoda urang dina rumah tanggi, maka hiji bakal datang ka urang teh kana diri, diri urang ya. Pamegat urang lalaki. Naon gogoda nu bakal kena kana diri urang? Nya eta di mana urang awalna hirup sangsara di nol mula. Di mana ku Allah ditaekeun darajat urang, maka didinya urang bakal digoda ku Allah kumangrupikeun ka beungharan, ka kajayaan, ka seueuran harta.
maka di mana urang nincak dina kajayaan, nincak dina kabeungharan, omat ulah poho kana purwadaksi. Kadang lalaki mah lamun geus nincak dina kajayaan loba kabeungharan kakayaan sok hayang neangan deui. Eta teh gogoda lala. Pak Ustad kitu sami sarua uing oge ngan teu diijinan. Nepi ka ieu nage can aya SK jeung moal di SK-an jigana teh meureun. Matak simkuring teh ibu kieu lah dongengna mah. Anger wae Bu da ari ngaran gogoda mah aya. Matak simkuring haja nyanak artisna teh pameget ayeuna mah. Da ngaran artis awewe mah bisi jadi fitnah Pak MUI. Ngahaja simkuring teh nyanak pameget teh aman. Da manyating bobogohan jeung lalaki mah. Dina mobil tiluan teh hayang merangnya. Lah respondan ya pengalaman. Simkuring mah ibu damel di kacamatan lalakina teh ngan hiji abdi wungkul. Tiap dipoto pasti nu ngomen pangkasepna. Nu ngomen teh teu kagoda kitu. Eta teh jadi fitnah pakadus. Ah ceuk simkuring. Meureun ieu gogoda teh. Baheula keur kuliah di pesantren di Suryalaya, kieu gogoda teh simkuring. Rada jaim, terang ibu jaim. Ari jaim teh jaga image. Rek dipoto pan jeung rencangan teh saudara istri. Rek rada ngareneng saeutik. Aya nu noel teh, heh. Santri mah cenah ulah deuteut nyinying awewe lain muhrim. Rada ngajauhan perang pede teh. Naon sababna lain muhrim. Leleumpangan ka ditu ka dieu jeung lalaki. Aya dina ngomen. Ustad cenah teu boga kabogohnya cenah jeung lalaki wae ulin teh. Wing bingung deket jeung awe lain muhrim dicarekan. Ulin we jeung lalaki disebut teu boga kabogoh. Eta geus jadi santri teh loba salahna. Santri kabeurangan salat subuh cenah santri-santri kabeurangan. Emang santri wungkul kitu nu ulah kabeurangan? Ari salat keur saha? Keur sakabe manusa lain keur santri. Santri rada deket jeung awe tah cenah santri ulah deket teuing. Tak lamun disebut dua kali santri-santri geus bahaya eta. Duh. Jadi nafkah lahir kewajiban urang salaku saha pamegep. Nafkah lahir tehnya eta identikna atanapi caketna sareng kebutuhan finansial. Nu tadi teh tuangeunana sing nepi ka seubeuh, pakeanana anu weuteuh, nu katilu imahna sing pageuh. Punten maksud imahna sing pageuh teh lain berarti urang langsung kawin walau langsung boga imah lain. Maksudna kieu panginten ibu aya keterangan dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari ipar teh maut. Aya keterangan eta Pak punten. Ieu mah keur abdi pribadi, ipar teh maut. Naon ari ipar maut teh? Kadang-kadang gogoda dina rumah tangga teh datangna ti ipar. Kadang-kadang datangna gogoda rumah tangga teh nyaeta ti mertua. Eta mah bukti bahwa urang gogoda dina rumah tangga teh datang hiji ibu ti ipar. Ipar teh sarek ipar ti urang, rek ipar ti istri. Lamun di mana urang geus teu bisa nganangdangan gogoda eta, naudzubillah, naudzubillah tuma naudzubillah, bisi urang teu miba dina perceraian. Sabab teu naon teu kuat nandanganna, maka insyaallah urang bekelan heula aai. Urang bekelan yeuh. Engke teh urang teh bakal tumiba dina rumah tangga teh nu tadi gogoda teh dina diri urang. Eta mah pasti. Pasti aya. Nu kadua datangna gogoda teh tinu janten bojo urang. Ibu, Bu. Gogoda ti pamaget mah tadinya eta urang di mana di jantenkeun aya dina kajayaan. Pasti lalaki mah sok hayang neangan. Nu kadua, punten Bu, dah datangna ti urang ti saha? Ti awewe, ti istri. Bu, Allah nyiptakeun awewe mah tina tulang iga. Istri diciptakeun ku Allah waktu zaman Kanjeng Nabi Adam tina tulang iga. Rek naros ka ibu-ibu urang cipeun deui. Ari tulang iga lempeng atawa bengkok? Ulangi, ari tulang iga bengkok atawa lempeng? Eta teh karakter awewe. Ulah nyeri hate dikitukeun teh sabab annisa'u nisful akli, perempuan mah setengah akal. Simkuring Bu ya. Keur ngasuh urang kali nuju diajar calik.
diasuh anjing-anjing tanya, gubrak teh budak ngajengkang, nu dicarekan sah ku awe, lalaki. Aama tuh bisa ngasuh, ngasuh sakit wae budak dijengkang, beak dicarekan. Tos kitu teh neng aama cinta rek angkat, teh aama rek angkat ke sekolah. Di tengah ning perjalanan aya telepon. Budak tos ku anjeunna. Eta budak dijengkang deui. Nu dicarekan saha? Lalaki keneh wae. Aa mah teu bisa ngurus cenah budak dijengkang. Pan kerjing manehna. Uing mah geus teu nyekelan budak. Matak aa lamun urang keur pasea jeung nu jadi pamajikan mending sumuhun dawuh. Atos wae kitu nyerah da pasti eleh urang. Pengalaman bapak-bapak saeureuh teh. Naon sababna? Lamun urang nemalan geus beak. Sebab perempuan itu akalnya cerdas. 2 tahun ka tukang ingetan kene. Kudu diungkit-ungkit 2 tahun ka tukang teh tah cenah Allah ulah ka papangih jeung mantan. Eh mani katingali cenah mani naon mani PDKT. 2 tahun ka tukang ingetan kene. Tak lamun urang pasea geus we mending cicing. Muhun we muhun rumaos muhun. Lamun teu kitu lalaki mah ngaleos. Ngaleos ke diomongkeun wae. Ngawe tuh cenah aitan beres teh masalah sok ngaleos. Terus orang kudu jadi naon kitu kudu ngarengekeun radio butut. Atos maning pasrah. Naon sababna? A. Perempuan itu diciptakeun tina tulang rusuk, ari tulang rusuk mah teu lempeng bengkok. Kurang diajak ka WC kalah ka masjid. Diajak ke masjid kalah ka WC, diajak ka WC kalah ka pasar yeun. Ekonomi, nafkah lahir. Nafkah lahir mah urusanna sareng finansial, kawajiban urang wayahna. Zaman ayeuna teu aya jalmi nu teu butuh ku ekonomi. Pasti butuh sadayana ge. Leres teu? Butuh ku duit, butuh. Anu beunghar butuh. Anu miskin oge ajengan butuh. Santri ge butuh. Paku butuh. Ibu ge butuh. Duit, duit. Kesini dong aku butuh. Duit. Anger da hubungan jeung ekonomi. Duit urang hirup di dunya caur guru simkuring mah kulantaran urang hirup di dunya sing butuh kana pasti butuh kana dunya. Ngan urang ulah budak-budak dunia tapi sing dunia budak-budak urang. Saur Tuan Syekh Abdul Qadir, ya dunya ukhdumi man khodamani. Ibu bapak hormatkeun simkuring, lamun urang hayang diudag-udag ku dunya, urang sing bisa ngadeukeutan nu gaduh dunya. Ari urang kumaha hayang udag-udag dunya, ari nu gaduhna di jauhan. Rajin daek, aya pangabutuh ka Allah. Rajin daek wiridan, daek mikir, daek eling ka Allah. Keur aya pangabutuh. Peuting tahajud 100 rakaat. Teu cek kunaon? Aya kabale tiung aya. Sabara wiridanna? 2000 kali. Naon nu diwiridkeunna? Surat Waqiah. Aya hayang naon? Eta cenah hayang kabeli motor anyar. Jadi kabeli teh motorna teh eureun wiridanna teh. Gening ece eureun da geus kabeli motor nage. Atakulahi anta maqsudi waridho kamat lubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Ilahi iwalti gusti nu disuprih ku abdi mah. Tos, nuka dua. Nuka dua aya nafkah teh urusanna nafkah batin. Nafkah batin ge dua kabagina hiji aya nafkah batin secara biologis. Nuka dua aya secara spiritual. Ulangi, nafkah teh dua, hiji nafkah lahir, nu tadi teh pakeana sing weuteuh, di mana sing pageuh, beuteungna sing nepi ka seubeuh, eta mah nafkah lahir. Nuka dua aya nafkah batin. Naon nafkah batin? Nafkah batin mah urusanna dua, hiji finansial, punten hiji biologis. Naon biologis teh? Anger bu perempuan teh itu butuh dengan sentuhan. Naon maksudna? Anger we ibu sok ayeuna janten caroge di pasian mobilna, di pasian artosna, di pasian beasna, di pasian acukna, di pasian angoanana, di pasian sagala tuangunana ge dicumponan sagala. Tapi ibu 5 tahun teu pernah dirabak-rabak acan. Daek henteu. Tuh, teu. Inge. Leres da? Mobilna dibere, imahna dibere, sawahna lega, balongna lega, tanahna lega, sagala dibikeun. Tapi salami 5 tahun teu pernah disarean. Kersa henteu ceuk. Ceuk mending di sarean mending dibere mobil. Oh duanana,
kesok atau ngeharewos di ayeuna bapakna hayang disarean bari dibere mobil. Anger punten dulur mateun simkuring da sabab ceuk dina piki ge ari syahwat istimah salapan. Syahwat pamaget mah hiji. Matak sunat keur awewe dina nyukuran bulu etana kedah diceprutan. Panya dina piki mah keur lalaki mah digunting naon sunatna keur nambahan syahwat. Ari keur awewe mah sunatna diceprutan keur ngurangan syahwat. Naon sababna sabab awewe mah syahwatna salapan, tapi awewe nu syahwatna salapan kapiheulan ku rasa era matak moal aya awewe ngajak ti heula. Osok ecetara. Osok. Palingnya make isyarat meser sampo. Bapak mamah tetes meser sapu pentin. Keur naon pan malam Jumaah. Terus keur naon sampo? Eh teu ngarti wae atuh. Jarang moal aya, tapi ceuk dina keterangan lamun aya hiji awe ngajak ti heula kana jadi laki ganjaranna ibu saperti 100 kali jihad. Bade moal. Moal jarang. Nah, ari nu laki sawatna hiji, tapi nu laki hiji ge merek kedawang. Mun teu dibere teh sok jamedud. Nepi ka isuk ngurukus sunu jiga teu dibere bolu. Bo. Bo. Lamun si bapa tengah wengi aya kahoyong sok dicumponan tara. Sok nolak sok nampi. Sok nolak sok nampi. Sok aya nu nolak. Bari dikepaskeun teh hoream geus di sawah carape. Awas. Di mana seorang perempuan idza da'at almar'atu, di mana seorang perempuan diajak kudu janten carogena kana tempat sapatemon, kana tempat ranjang, tapi nolak eta we maka ku Allah la'anat hal malaikata. Hal la'anat hal malaikatu hatta tusbiha. Allah jeung malaikat bakal ngalaknat ka eta awe gara-gara nolak. Matak mending nolak, mending dilaknat. Mending narima, mending dilaknat. Mending narima. Mun bisa mah eucet teh geus siap standby malam Jumaah teh bapa. Abdi mah standby teh jam 8 nepi ka jam 2 maka pasrah ka ngobapa. Asa kitu tara. Sok hareup ti heula. Tos ah. Jadi nu kadua naon? Pengertian nikah. Nu katilu terakhir. Naon nu katilu hikmah nikah? Aaib. Hikmah nikah teh dina kitab Ihya Ulumuddin mah aya 5. Hiji, tujuan dina nikah urang teh likasratil aulad. Naon likasratil aulad teh tujuan dina pernikahan teh keur supaya urang memperbanyak keturunan. Atak lamun rek ningali kana ya punten kadang-kadang aya agama pun dan pak agama tapi bisa berbenturan dengan hukum negara. Pan orang di negara dianjurkan kada nganggo naon bu KB keluarga berencana maksimal 1 keluarga 2 anak suami istri cukup 2 anak cek dina aturan KB naon sababna sabab ningali populasi negara orang ini semakin banyak. Tapi dianjurkan ku Kangjeng Rasul aib kieu bahasana. Tikahilah perempuan yang banyak keturunannya. Maka pilarian awewe, pilarian istri, pilarian perempuan anu mana eta perempuan teh banyak keturunannya. Borosot sakali lahir teh 12. Eta sae cenah agama. Hayu mah contohna tuh piraku teuing 12na jiga anak hayam wae. Maksudna naon? Pilari calon pi istrieun, pilari calon pi inung budakeun anu seueur katurunanana. Nah, eta teh kan berbenturan jeung hukum negara. Ceuk nagara mah dianjurkeun kudu 2, sedangkan ceuk agama sing banyak istri teh keturunanana. Tos. Likasratil aulad. Nu kadua, tujuan tina pernikahan teh likasratil a'illah. Naon likasratil a'illah teh nyaeta pikeun memperbanyak keluarga. Tuh, jadi urang teh kada dua keluarga ge mah aya keluarga inti ti urang, aya keluarga kinti caro istri urang. Jadi ngagabungkeun dua keluarga, keluarga urang bakal jadi 2. Punten saleresna ibu, kirang pantes lah menyebatkeun mertua teh. Kirang pantes lah menyebatkeun mitoha teh.
naon sababna? Daduanana ge tos janten sepuh urang. Nah, likasratil a'illah, di mana urang tos hubungan pernikahan, jadilah akad pernikahan, maka urang jadi seueur kulawargi. Kulawargi ti pihak istri, kulawargi ti urang, urang alo bakal namihan, rai raka bakal namihan, ma bapa bakal jadi namihan, mamang bibi bakal janten namihan. Tak iya teh tujuan tina pernikahan likasratil a'illah, tujuan tina pernikahan teh pikeun memperbanyak keturunan. Duka dua, wong derlengkeun, ieu mah khusus Kang Wa'ai. Jadi niatan dina hate urang teh tujuan tina pernikahan teh hiji abdi teh Gusti niat nikah teh ibadah. Nu kadua sejak abdi ngalaksanakeun perintah sunnah Rasulullah. Nu katilu abdi rek memperbanyak keturunan. Keturunan Islam khususna dina generasi-generasi Islam. Nu katilu tadribul manzil. Naon tadribul manzil teh nya eta pendidikan atanapi pendidikan dina bab ekonomi dina rumah tangge Pak Bu aya pendidikan ekonomi. Naon pendidikan ekonomi urusanna jeung rezeki ai. Tos nikah mah rezeki urang teh jadi nambahan. Sok gerak, ke gerak ka alaman. Kusim kuring ge ka alaman, Bu. Sabab kieu lamun urang uih di mana wae biasana lamun ke uih teh urang ka bumi pasti lamun meser baso teh paling keur urang jeung keur sepuh urang dua. Tah engke tos gaduh istri mah jadi nambahan. Jadi nambahan teh jadi tilu. Pesen baso teh kanggo urang, kanggo sepuh urang, kanggo istri urang. Tadribul manzil. Ngancing yakin kade, di mana seorang pemuda atau seorang remaja nincak dina bade nikah, ulah cangcaya ku urusan rizki, da yakin Allah bakal nanggung sadaya rizki urang, berikut anu janten keturunan urang, berikut istri urang sadayana tos ditanggung jawab ku Allah. Ibu bapak hormatkan simkuring, nuka opat tujuan tina pernikahan, saur Imam Al-Ghazali na kitab Iya Ulumuddin, kasrus syahwat. Naon kasrus syahwat teh? Keur nyalurkeun syahwat urang tinu haram kanu halal. Bahkan, tos rumah tangi mah, aib, urang ke tos rumah tangi mah, godaan teh bakal beuki ageung. Keur bobogohan mah urang teh acan pati ageung gogoda teh kal di luar teh sabab tos nincak dina pernikahan mah godaan teh bakal beuki ageung ningali ni ge asa jiga parawan deui tos rumah tanggi itulah tos sonten ibu urang simpulkeun wae ya khusus kanggo panganten jadi buleudkeun niat dina emutan urang. Enjing bade ngadahuk, bade diakadan, dina waktosna, hiji niatan urang ibadah dina rumah tangi. Nu kadua, urang niatan bade memperbanyak keturunan. Anu katilu, urang tujuan bade nyeurkeun kulawargi urang bakal nambihan. Nu kaopat, urang tujuan tina nikah teh rek nyalurkeun syahwat tina nu tadina haram jadi halal. Nu kaopat tujuan natina pernikahan teh tadribul manzil rek numbuhkeun perekonomian dina hartos urang nambahan rizki. Nu kalima nu terakhir tujuan tina pernikahan teh jihadun nafsi nya eta rek ngalawan hawa nafsu. Ngalawan hawa nafsu dina hartos urang tos nikah mah urang bisa nyalurkeun hawa nafsu kanu janten bojo urang. Beda keur memeh nikah mah urang kadang-kadang bisa loba titingalian. Tah engke tos nikah mah akil. Nu kaalaman ku simbrados. Jadi tos nikah mah di mana ningali nu geulis di luar teh di imah ge boga. Kitu. Bedana nu di bumi mah dagingna daging asak, nu di luar mah dagingna daging apa. Matak Rasul ketika Isra Mi'raj digambarkeun aya dua daging, hiji aya daging nu asak, seger nya haneut keneh. Nu kadua aya daging nu atah bau busuk jaba pinuh ku bilatung tapi loba jelema nu nyanakan kana daging atahnya busuk nya bau bilatungnya seueur bilatungan ditaros ku Rasulullah ka Jibril nah geuning eta jami teh kalah seueur nyanakan daging atahnya bau busuk eta teh gambaran umat anjeun Muhammad di alam dunia loba nu geus boga salaki boga nu geus boga pamajikan tapi masih keneh loba titinggalian di luar loba keneh gogodaan di luar naudzubillah. Imin dalik matak, ayat istilah rumput tetangga lebih hijau daripada rumput sendiri.
ningali pamajikan mah engke teh sok aya bosenna ek teh bosen kumaha tu darek sare panggih jeung si eta udang sare panggih jeung si eta rek wc pasang rok jeung si eta leres teh ngalilir sare uduh si eta rek teh bosen kumaha nah mata rek teh bosen kumaha engke teh bakal aya gogodan nu eta ningali di luar aya nu leuwih geulis nah jan ningali nini-nini ge jiga parawan. Tete gogodan di rumah tangga, tosnya perem gomit ainaika, perem kedua soca anjen, sabab tujuan tina pernikahan ge, ya mak syarob sabab manis tatoa, mingkumul ba'at spal yata jawaz. Hei para pemuda, hei para kaum remaja, lamun di mana anjen ges tingcak dina mangsana, mampu dina nikah, sok meninggera karawin, naon sabab na sabab etateh matak meremken panon anjen, di mana anjen ngalipi maksiatun, peremken, tuh di imah gebo. Terakhir, bekel kanggo urang sadayana khusus kanggo calon panganten pamaget nu enjing bade di istrina. Dina urang ngambah sagara rumah tangga, pasrahkeun sadayana ka Allah. Tos yakin sagala rupi perkara tos ditanggung jawab ku Allah. Jodoh pati bagja cilaka rizki tos ditanggung jawab ku Allah. Urang ulah hariwang ulah salempang sadayana tos dijamin ku Allah. Urang titipkeun ka Allah Gusti mangga abdi nyanggakeun, abdi enjing sejabade akad, abdi sejabade akad nikah lil ibadah tujuan ibadah mudah-mudahan sing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak sakitu nu kapihatur, hapunten samudaya kalepatan kakirangan, boh bilih nembe simkuring ceramah na seueur lireun margi hiji di waktu sujan. Nu kaduana seueur kendaraan nu ngalangkung nada tawakuf anu kasuhun nu kahartos sasarengan amalkeun sasarengan nu teu kahartos eta tina kabodoan simkuring hapunten sakali deui tina sagarupi kalepatan kakirangan lepat kirangna kabodoan simkuring nu leresna eta ilmu ti Allah mudah-mudahan urang sadayana diparanjangkeun yuswa dijabarkeun rizki ditebihkeun tina balai ieu teh dunia teh tos kolot ku name wae sawarna aya lini wae name simkuring judi jalan aya informasi aya gempa deui. Mudah-mudahan orang sing ditebihkan tina mangrupi-rupi balai dunia balai akhirat. Orang maut sadayana kayan husnul khotimah kacanak Islam, iman, sinarang ihsan. Maut husnul khotimah. Sakitu panginten nuka pihatur, hapunten, anukasun, jembar hampuran nuka tedak. Wallahum wafiq ila komitorik, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nazir, walakuminkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
حبيبي نور العين يا شاكي وخيالي عاشق بعال سنين ما غير ربي بالي حبيبي يا نور العين يا شاكي وخيالي عاشق بعال سنين ما غير ربي بالي حبيبي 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 يا نور العين حبيبي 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 يا نور العين يا شاكي nyanyi di atas kadi mangga menawi keluarga ti Kang Ayu bile badai nyumbangkan bang sarang mang duet mangga di dia ayo ah sarang selawatan ya misalnya selawatan insyaallah bang sarangan di dia teteh neng mangga di atas ibu bile badai pakagulan di dia mangga di atas atuh request pak lagu naon menawi magadir oh ibu mangga di atas misalnya ibu kadi ya ibu kadi ibu uang sarang di dia, uang duet sarang abdi. Sambil nyarangan anu juter uang, mudah-mudahan sing langkung nikmatnya di sarangan ku lagu-lagu sing selawat. Khusus kayak Pak Kuwu, sebenernya di atas kak dia. Ayam Magadir. Sesuatu yang besar. Terus sekali dia anak masuk persidahan mas pasti terang lagu iya. Mengganti. Thank you.
Megadir ya zalbil ada Magadir ya galbil ala magadir wistambi ana magadir ya galbil ala magadir wistambi ana magadir wistambi hayati mashawi akbay dalana magadir wistambi hayati mashawi akbay dalana Oh, you.
hadid wa glasini nadoran hadid wa